Diceritakeun aya budak anu kacida peditna anu ngaranna si Koret. Dina hiji poe manehna kadatangan aki-aki. Assalamualaikum, Jang Kasep, kasihan aki-aki teh kan mangga dinten. Waalaikumsalam. Den naonnya Ki? Kasihan atuh aki saeut ya. Akhirnya rek pepenta ka abi. Tapi mulai lucu aki. Pasian atau abi kaset? Nah, kau punten kaset. Ning sabari amat hari mau masian mah aki. Pek lain dit itu gandeng. Telila si aki indit jawa datang babaturana anu ngaranna si A2. Kenapa cik lu kesel? Tadi aki-aki pepenta ke aing, diusir ku aing dah aing melin itu nah. Koret, tong gitu mana teh? Bahai weh, itu kumah aing. Kumah mana ya tagir, tapi tong gitu carana, namun mana yang boga mah. Mere weh, itu ngitung sodako. Ah, kita lebar, kesin ya duit teh aing mah. Kemana mana yang kita jantai kelainin? Isukna ayah eis, inong, jeng engkom, anuker ngomongkan si Koret di sakola. Hei, mana nih apa itu? Kita kemari soal sepeda. Emang kayak apa gitu? Eta kemari kayak aki-aki minta sembako ke rumah si Koret. Terus itu no? Tapi tadi beri kira, karena dicarikan ke si Koret. Lelah, si Koret kan itu ini, si Koret. Ah, ada si Koret mah. Seru aja ngerang mana, Koret. Telila didinya datang Imas anu tengah aja ngadengi omongan Eis engkom ejeng inong. Udah, banyak Eis yang gosip marani mana? Lainnya gosip, tapi memang kenyataan aja. Kenyataan kumaha? Entah sih. Datang si Koret jeung A2 nyamperkeun Imas, Inong, Engkom jeung Eis. Kalau mana nih? Aya weh, kan mana mana nya mah wae. Geus lama sia isuk kene ieu teh. Bener isuk kene mah yang spasiannya. Anu da kesel si Koret mah, aya nu wae kusar batu. Geus ah hayu pulang ka si Imas batur. Hayu. Sanggeus sakola beres tuluy kabeh murid baralik. Pas nepi imah aya aki-aki anu kamari ngetrok deui imah nasi Koret. Intan, assalamualaikum. Saha, kenapa urang teh keur capek? Punten elingnya teh ka aki, aki anu kamari. Sahanya, deui ngatuh. Iya, aki rek minta cai salit. Indik juga itu. Si Aki milih balik sabari ngecelakeun cai panon lantaran nyeri hate ku omongan si Koret. Ku lantaran teh aing nyeri, didoakeun siap aing biasa sasara. Kabar lamun si Koret ngusir aki-aki nu menta cai kasebar di desa jeung sakola. Akhirna si Koret teu boga babaturan. Lantaran sikapna geus kacida. Saumur hirup manehna disebut si Koret budak Koret. Action.
Waalaikumsalam. Akhirnya ke penta ke Abi, Abi mau lebih curaki. Kasian atau Abi? Gak salah. Cut.